Para mitra kaum dangu wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Carios nyambung judulna Talaga Hideung urang lajengkeun ayeuna parantos atanapi bade nincak bagian ka-36. Nalika urang paturai dina bagian ka-35, harita mendakan sirana tepang sareng hiji aki-aki. Para wargi sadaya anu harita teh diajak ku aki-aki teh pikeun neang itek si kalayar. Biasa kacabut atapi henteu ku sirana ieu iteu mangga urang sami-sami Bandungan. Sareng kumaha salajengna eta aki-aki anu ngarupikeun musuh bubuyutan Nyi Puja, mangga urang sami-sami Bandungan para mitra. Dongengna lah namina ge dongeng teh. Urang teraskeun hanca dongeng dina bagian ka-36, mangga carios nyambung judulna Talaga Hideung karya Ki Leuksa dina bagian ka-36 wilujeng ngadangu. Si aki heraneun pisan para mitra ku ayana buta teh. Lantaran manehna ge can kungsi ningali kumaha naha make aya buta kawas dina alam dongeng. Muhun ki di ditu teh aya buta duaan ki. Mun aya jalma lian anu kumawani lahaloho kadinya sok dibeberi ku eta buta teh ki. Malah abdi ge kungsi tarung jeung manehna ampir-ampir kacilakaan. Oh mun nya kitu majung atuh gara cabut itu teh. Aki rido mun eta ituk dipi banyak ku ujang. Sarta teu rido mun darag-dag kaleungeun anu sejen. Eta ituk teh memang bagian ujang teu meunang ku nulian kitu tah. Cek aki-aki bari nunjuk kana ituk. Sirana ngareret bari kerum. Tapi ki ieu ituk teh geus diwariskeun ka Mang Sarmo. Sarta manehna nuju guguru heula sangkan bisa mibana eta ituk. Sirana hariwangeun sieun patelak jeung Sarmo tina urusan itu. Aki ge nyaho. Nyaho aki ge. Tapi teu kudu salempang kopai ituk mah keur ujang. Sabab ujang nu boga hak pikeun nyekeunna. Si Sarmo mah urusan aki sarta moal daekeun naon-naon. Manehna tangtu ngarumasakeun. Beung aki tanggal walermakeun urang cabut ku abdi. Tapi kumaha nyabutna ki? Kudu make ilmu naon atuh sabab Mang Sarmo ge nu elmuna saluhureun ti abdi teu kuateun. Ulah salempang ujang. Ulah salempang. Eta itu pasti kacabut ku ujang. Sabab geus meunang idin ti aki. Bisi ujang teu nyahona pangna ieu pageuh teh lain ku naon-naon. Tapi ku aki teh dititipkeun ka bumi. Dituna dina jagat, urang ge sabagian leutik tina acining bumi. Lamun geus nyaho kana hal eta moal hese pikeun nyabut itu. Pek cabut aki ngidinan. Sirana teu loba omong gancang ngadeuketan deui kana itu. Kep dicekel ku dua leungeun suku ngajegang ngarah aya tanaga. Memeh nyabut musirkeun heula perhatian. Jabrut ituk dicabut, cungkel sirana ngajungkel. Ituk dicekel ku dua leungeun. Nya nyepi ka ngajungkel kitu ujang. Nanaonan teh? Sirana nyerengeh tuluy hudang lalaunan. Bari nyekelan ituk. Hatena ngarasa bungah lantaran geus hasil nyabut ituk si kalayar. Da basa jeung Sarmo mah nepi ka ngesang oge teu kacabut. Panjenengan teh rek pageuh ki hanas geus ngabijilkeun tanaga sagemlengna. Si oreng teh hampang asa bijil ku maneh ki. Pu abdi teh ngajungkel ka bawah ku tanaga sorangan. Heuh syukur ari kitu mah syukur. Banyana teh kabaliku itu. Hasil maksud ujang teh geura. Da geus boga alat nu ampuh. Nu baris ngabantu kana kasusah ujang. Cek aki-aki bari marahmai. Sugemana keur katempona kasirana kawas kaincu pituin. Ki abdi teh butuh ku guru tapi tos ngider ka unggal lembur. Gacan menak nu pantes dijieun guru. Kaina kaleresan tepang sareng aki anu tos kantenan seueur pangartosna. Kumaha pumi abdi bade nyuhunkeun birid we di wirid ku aki. Bade ditampi atanapi henteu. Tegasna mah abdi teh hoyong diangkeun janten murid aki. Cek sirana manen hayang boga kapastian. Hayang guguru deui nyumponan amanat aki Salmawi. Teu kudu guguru deui. Sabab perlu guguru sote keur nyabut ieu lain. Ayeuna mah teu perlu da ieu lagi geus dicekel ku ujang. Jumai gemiang ka Talaga Herang, geura jalankeun tugas jeung maksud hidup muga-muga sing hasil. Tapi ki abdi teh mun ujang ngaku guru ka aki,
ulah bahakan omongan aki jegera ini. Aki ngaduakeun muga-muga maksud hidup tinekana. Teu kudu neangan guru deui sabab ilmu jang geus cukup. Aki apal kana keahlian Aki Salmawi. Ujang mah geus masagi, geus cukup ku ilmu ngan kali ngasakeun ku pangalaman. Tak kulancaran kitu bragera miang ka itu. Mun kitu mah abdi saja amit we disuhunkeun pidu anaki. Oh diduakeun pisan. Aki ridho mahanan itu ka hidupnya. Diduakeun ku Aki. Sirana geus teu loba catur deui. Manehna ngarasa bungah nu taya papadana. Lantaran meunangkeun iteuk teh teu kudu hese capek. Sanggeus amitan ka aki-aki teh sirana init ngajugjug ka Talaga Herang. Bari mawa hate nu bungangang bakat ku bunga. Hari aki-aki nu ngaku ngaran Lodrapati teu kanyahoan ngaleosna lantaran inditna gancang naker. Ngablesat teuing ka mana malah basa sirana ngalieuk oge aki-aki geus teu aya di tempat nu tadi. Bagja aing bisa tepung jeung jelema gagah sakti. Aing geus nyaho kana kasaktian aki si Lodrapati da minang dicaritakeun ku Aki Salmawi. Tapi nah nya manehna teh Lodrapati. Nah bet murah kene da ceuk Aki matang tu si Lodrapati geus ataya di kieuna. Ceuk sirana bari jongjon leumpang. Manehna mikiran aki-aki nu ngaran Lodrapati. Saleosna aki-aki Lodrapati teh ka tempat iteuk aya nu datang bangun dungse. Luy muru ka hiji tempat nu dipake nancebkeun iteuk. Barang serog eta jalma meninga jenghok sajongjongan mah. Colohok bengong kawas anu teu percaya kana tetempuanana. Malah make jeung gigisik sagala rupa bisi panon kapireupeunnan atawa kahalangan ku cileu. Ae. Nah ka mana iteuk teh? Can kumaha wani nyabut iteuk ka ieu? Ih, si aki-aki teh atawa jelema lian. Kurang ajar sia. Cik eta jalma taya lian iwati mangsarmo. Manehna geus tepi ka eta tempat sababada guguru ka Aki Juma kurang daya luhur. Tapi kacidahan eulna lantaran iteukna geus nyampak eueuh. Aturi meuni ramoh poe harita teh Sarmo gek diuk dina batu ngahulang mikiran itu. Nu can kanyahoan saha nu nyokotna. Hate Sarmo ajol-ajolan haneueul, keheul, sedih jeung gergeteun. Ngagulung ngajadi hiji. Ras inget kana amanat Aki Salmawi. Yen eta iteuk teh ulah beunang kuno sejen sabab geus jadi milik Sarmo. Tapi ayeuna iteukna geus leungit teu kanyahoan anu mawana. Cilaka ieu. Asa nu geus kumaha wani nyabut iteuk aing nya? Ieu mah sarua jeung ngahina ngaranna ieu sabab sarua jeung ngabongohan. Tapi jika nama moal nulian ieu. Jalma sejen mah teh nu nyaho tang tu ieu teh cokot ku sirana atawa ku aki-aki nu make tergos. Tapi sirana da moal bisa, da bare toge geus dicoba tapi teu kuateun. Cek si Sarmo bari ngurutan dada. Hate panas hayang ngambek, tapi teu puguh ambekeunana. Hayang nyarekan tapi eueuh nu bisa dicarekan. Puguh jadi ngagolak di jero dada. Akibatna mata klieur kana sirah tungtungna Sarmo kekerot nahan amarah. Dua pereup dikepeul-kepeulkeun jung manehna nangtung. Kukulintingan bari tungkul mikiran nu maling itu. Tahun-tahun aing ditinggalkeun tapi bari teh mah da eueuh nu nyopot atuh. Tapi nah ayeuna karek sababaraha poe ditinggalkeun. Itik teh nu mau. Kajadian sabada tepung jeung sirana sarta saprak sirana diajak ka dieu. Jadi mun kitu mah sirana nu maok iteuk aing ieu. Jan bareto teu kuat nyabut oge, sawengan saukur akon-akon. Ngara disangka teu kuat, mun geus papisah jeung aing sirana balik deui. Teu nyabut iteuk sarta dibawa kabur. Pangkawarah budak teh leutik-leutik keneh geus kitu patut kumaha geus gedeena nya padahal sia Sarmo robah deui pamadegan curiga ka sirana lantaran leungiteun iteuk saprak sirana diajak kadinya ku manehanana bekirila para mitra sadaya kacurigaan teh beukingan lat nu akhirna batin si Sarmo nyokot putusan manehna kudu neangan sirana pikeun ngabuktikeunana nah kusaha iteuk teh nu sabenerna. Leos Sarmo init ninggalkeun tempat niatna rek neang sirana. Gancangna carita Sarmo geus jauh deui lumampahna. Manehna ngider ka unggal tempat neangan sirana, tapi teu kapanggih wae lantaran teu puguh tujuanana. Akhirna Sarmo ngajugjug ka Gunung Mandala nepungan Aki Salmawi
susuganan sirana aya di dinya. Tapi Aki Salmawi kalah kangahuleng kaget. Da puguh teu nyahoeun kana urusan sirana tisa fragmen tapi tuduh minaan buta tea sirana can aya balik teuing. Harita Sarmo menta nasehat ti Aki Salmawi, nah kudu kumaha ngarengsekeun masalah eta. Aki Salmawi mere saran sangkan Sarmo ulah nuding kanu can puguh lantaran sirana sorangan keur init kanu jauh. Dititah ku guru pikeun nambahan ilmu panemu. Akhirna Sarmo init deui bari mawa hate nu beuki panas. Teu panuju kana sikep Aki Salmawi nu mihak ka sirana, Sarmo asa disapirakeun, asa dijieun murid saliwat, jika ka anak tere, atuh bari leumpang teh gawenangan kukulutus ngupat ka Aki Salmawi jeung sirana. Aingna boga guru pilih kasih nyah ka saurang we. Kitu carana matang tu sirana teh dibelaan ku Aki Salmawi. Nah aja dibere ilmu keur nyebut itu. Buktina sirana mah kawas nu diogo pisan. Ai ka aing kawas ka anak tere we sialah. Kitu cik si Sarmo dibarengan ku angen seueul. Loba kahaneueul tadi namah rek menta nasehat ka Aki Salmawi, tapi nasehatna teu matak neunah kana hate, kalah kana namahan jengkel. Barang tepi ka hiji leuweung Sarmo tepung jeung hiji jalma nu keur tangah kana tangkal kayu. Kawas aya nu diteangan. Sarmo colohok bengong manehna apal kana dedeganana gancang di deuketan tuluy ditanya. Kisilah, keur naon aya di leuweung? Nu ditanya ngareret. Barang breh tetel Asmadi nu geus lila ngider ka eta leuweung. Neangan Lodrapati nyumponan pamenta puja. Puguh Sarmo atau heunaker asa mangih dulu repang kolotna. Nuhun pisan tepung jeung Kang Asmadi dieu. Kuring da satepung jeung baraya we asa aya nu nulungan. Keur naon Kang? Naon sabada bet aya di dieu? Cek Sarmo bari ngajak sasalaman. Ke. Atas di mana we anjeun teh mo? Lain keur guru maneh teh. Na iraha turun ti daya luhur. Asmadi kalah ka maliknanya. Alhamdulillah Aki Juma teh memang sepuh nu linuhung, anjeunna kerasa ngawiridkeun rupa-rupa ilmu ka kuring sarta ngaku muridnya nya teu kungsi 2 bulan Bu Guru. Saura saanjeunna teh geus cukup lah. Moal burung hasil nyabut iteuk cenah tak kitu Kang. Terus kumaha? Da geus beunang iteukna, mana ayeuna? Asmadi bangun teh sabar. Hayang geura nyaho kana iteuk anu katelah sikalayar, iteuk anu memang kasohor. Mata kuring kacilakaan. Cilaka kumaha mo? Iteuk teh geus eueuh tina tempatna, aya nu heulaan. Malah maina ge kuring teh keur maluruh nu malingna ye. Keur neangan kumaha nyabut iteuk. Tapi can kapanggih. Sarmo alum sedih hariras ku nasib itu. Oh, nah kudu kumaha mun geus kieu atuh. Kumaha tak ieu pisan nu ngajadikeun kuring bingung teh ye. Nah kudu kumaha atuh nya da puguh hese nang tukeunana ye. Nah saha nu geus maling iteuk teh kuring teh ye. Mun bisa mah tulungan kuring Kang lah. Cing kuring minta tulung ka Akang. Cek Sarmo gek bari diuk dina catang. Panon melong ka Asmadi. Dam sorangan keur bingung. Lantaran pi pawajikan Akang loba pisan pamentana. Rewel jeung hese diajak damena. Temal Asmadi ngebrehkeun kabingungna. Kumari lalakon Akang. Nanggeus dimimitian tarung jeung Kiparinga teh saha nu eleh? Kiparinga eleh. Manehna indit ninggalkeun Talaga Herang sarta janji moal ngaganggu deui. Da geus masarahkeun Nyi Puja ku kuring pikeun dikawin. Tapi aya we halanganna teh. Asmadi bangun seungah kurang sumanget dina ngajalankeun pancen. Ngadenge caritaan Asmadi semu ngalengis, si Sarmo tuluy nyarita deui. Pokoke terangkeun atuh susuganan kuring bisa nulungan. Kurang silih bantuan we ngere hampang Kang. Tapi sorangan mah berat geuning. Nah moal menta buruhan mun ku kuring dititah. Hehe. Nah atuh sabab kuring mah da ayeuna geus sadar ye. Yen Kang teh pan lanceuk sapaguron wajib dibantu lamun aya kasusah. Ngan minangka imbalanana kuring we bantuan ye. Cek si Sarmo manehna asa gede harepan. Bisa minta tulung ka Asmadi. Gar kitu mah karti ku kuring ye. Kieu kasusah Kang teh euy. Mo sanggeus ngelehkeun Kiparinga, kuring nage janji ka Nyi Puja. Ari jawabanna teh matak nyentuh kana angen euy. Lantaran manehna ngajukeun syarat ieu 2. Lamaran ditarima tapi moal wadaek diajak kawin.
sabab manehna boga janji ka diri pribadi malah geus kedal sumpah yen moal waka boga salaki muncan laksana mateni hiji jalma nu ngaran Lodrapati. Kaina si Lodrapati teh dipasrahkeun ka kuring kudu diteangan sarta mun geus beunang kudu disetorkeun hirup-hirup ka Nyi Puja. Tak kahiji, kaduana kudu maehan 2 buta nu sok ngaganggu ka jalma nu ngulampreng ka talaga. Kitu nu mata kemo. Oh, nah di mana ya si Lodrapati teh? Naon sababna pangna kudu dipateni atuh da meureun? Aya sabab nu sababna meureun. Ih nya pugu sababna mah aya. Da moal pati-pati diteang lamun teu aya perluna. Ari nurutkeun pangakuan Nyi Puja mah si Lodrapati teh musuh gerot manehna. Lantaran indung bapana Nyi Puja dipateni ku si Lodrapati. Jadi Nyi Puja teh rek males pati mang mayarkeun hutang indung bapa. Tak kitu mo aya paribasa hutang uyar bayar uyah, hutang pati bayar pati. Cek Asmadi nerangkeun pamentana Nyi Puja. Nu kacida beratna. Sarmo jadi bingung lantaran maksud jeung tujuan manehna estu papalimpang pisan jeung kahayangna Asmadi. Sedengkeun para mitra sadaya, manehna jeung Asmadi teh saguru nu kudu silih belaan. Asmadi kuring jadi bingung yang hareupanana ye, rek nyarita teh berat kuletah ye. Nya heuring kuletah sok sieun teu dipercaya ku akang. Oh rek nyarita naon mo? Asmadi ge heraneun bari colohok bengong. Nya kuring teh rek nerangkeun hiji riwayat tapi akang kudu ngajaminnya yen moal bendu ka kuring. Ari sabab hal ieu teh tangtu matak nyentuh kana manah akang. Mun akang geus janji yen moal bendu kuring tangtu kuring rek nerangkeun. Sarmo ati-ati pisan nyaritana bisi Asmadi kasinggung hatena. Ari kuring mah moal babari amak mo sabab nyaho yen abak teh goreng. Komo deui mun ngamek kanu teu puguh mah. Madak cilaka ka diri pribadi. Ayeuna gerapok caritakeun arek nyarita naon. Ieu Kang sanyana mah pangna kuring apruk-aprukan neangan guru nu luhung teh. Lain boga musuh samarangan tapi aya urusan musuh nu pageuh patula patalina jeung umum. Loba pakuat pai kaitna jeung urusan balarea. Nyi Puja sanyana mah keur jadi bahan catur urang lemur atuh, bahan carita urang desa. Ari sabab geus loba teuing nyieun codeka nganyerikeun jeung ngarugikeun ka balarea. Malah teu saeutik-saeutik nu geus korban jiwa. Jadi pangna kuring totorose hayang meunangkeun iteuk si kalayar, hayang laksana ngabinasa 2 manusia nu jadi badega Nyi Puja, katalah si Karji jeung si Uhyi. Da kitu nu sanyana mah Kang. Ge. Nanaon dosana Nyi Puja jeung naon pagaweanana? Coba teuing Rusiah can kabongkar lah. Sabab hese kapanggihna. Tapi nu jelas manehna teh ngarugikeun pisan ka balarea. Malah kuring sorangan ampir-ampiran jadi tumal talaga gara-gara tarung jeung Nyi Puja. Jeung badegana ngan untungnya bisa kene kabur. Asmadi ngahuleng. Manehna cana pati ngarti kana omongan Sarmo. Oge teu pati percaya kana naon-naon nu diucapkeunana. Sabab sakanyaho Asmadi Nyi Puja teh manusia biasa. Teu aya matak curiga sedengkeun urusan kasakten mah dianggap wajar. Da manehna sorangan ngabogaan ilmu kadugalan pikeun ngungkulan musuh. Kang Asmadi tujuan urang papalimpang moal bisa dihijikeun, kapaksa moal tulus dibabarengan lah. Bisi matak ngaruksak kana tali mimitran. Mangkaning urang teh saguru sarta geus meunang amanat ti guru. Sangkan ulah tepi ka bentrok jeung dulur sapaguron, cek Sarmo nyarita beuki daria. Sangkan Asmadi teu amak. Hege mo, naon sababna pangna disebut papalimpang? Akang mika hayang ka Nyi Puja ari kuring hayang ngamusuhan. Malah mun bisa mah Nyi Puja teh jeung baladna katu tempatna kudu hancur. Hah? Naon dasarna? Asmadi can ngarti keneh. Nya tadi dasarna mah Nyi Puja teh sok ngarugikeun ka balarea sarta geus lain saeutik nimbulkeun korban jiwa. Tapi mo akang ge geus meakeun sakabeh akal tareka. Dibelaan pecah jeung sobat gara-gara mika hayang awewe. Piraku mun ku akang kudu dilepaskeun onaman mah. Asmadi jadi leuleuy nyaritana sarta ngaakangkeun ka Sarmo. Ai kuring mah teu ditanggalepaskeun ukur nyebutkeun yen tujuan urang papalimpang. Nu hartina moal bisa babarengan, Kang. Tarina mah yang silih bantuan, silih belaan, silih tulungan sangkan hirup babarengan jeung dulur. Tapi ari kanyataan anak ieu moal bisa, Kang. Bisi matak bantrok we jeung dulur, bisi matak cilaka sarerea. Asmadi ngahuleng. Hatena perang sabil sarta uteuk ngamuter neangan akal hayang bisa ngabijilkeun 2 jalan anu misah. Hapunten.
hayang bisa ngahijikeun dua jalan anu misah, hayang ngahijikeun dua niat anu beda, tapi kalah ka mata lieur kana sira. Sabab tujuanana geus beda ti mimitina tangtu we hese ngahijikeunana. Asmadi mah kanyi puja teh mika cinta, sedengkeun Sarmo mika ceuceub sarta hayang ngalapatin. Kudu kumaha urang teh Kang, jeung naon anu kudu dipilampa atuh? Cek Sarmo tumanya, hayang buru-buru meunang putusan. Mo, urang duaan misa raga misa nyawa. Kahayang oge teu sarua, ayeuna mah geus we urang papisah deui. Urang nyorang jalan sewang-sewangan we. Sabab akang teh hayang laksana heula kanyi puja. Da puguh meunang narekahan ulila-lila atuh mun taun-taun atuh. Ulila tahunan lah pokona mah sarta geus loba pangorbanan. Bisi maneh hayang ngakala nyi puja pek wae. Naon bae nu jadi tujuan bisa dijalankeun. Ngan omat antara akang jeung maneh ulah aya salia paham. Masing-masing kudu narima kana ieu kanyataan. Muga-muga dina hiji mangsa aya jalan pikeun ngahijikeun pamaksudan urang duaan mo. Itunya kitu atuh kuring mah da moal ngahalangan kana paniatan akang, sarta akang ge ulah ngahalangan kana maksud kuring. Keureusa ayeuna mah urang pahare-hare we lah. Susuganan we ka hareup bisa ngahiji. Cek Sarmo tuluy ngajak sasalaman hatena teu puguh rasa. Tah bener kitu mo, akur lah. Yuat urang nuluykeun lalampahan sewang-sewangan, teu kudu ngahakalangan ku niat batur. Gep duanana sasalaman geus kitu mah laleumpang deui, nuluykeun niatna masing-masing. Sarmo maju ngaler, ari Asmadi maju ngidul. Duanana para mitra sadaya rek ngajalankeun maksud sewang-sewangan. Sarmo kacidak handeuleunana sabab nu tadina gede harepan, malah matak hariwang. Lantaran Asmadi teh kalah mika hayang ka musuhna. Sasatre kawin ka awewe nuker dimusuhan kumanehanana. Gancangna carita, Sarmo geus 2 poe lumampah neangan anu maling. Tapi can manggih laratan kalah ka matak namahan susah. Dina hiji waktu Sarmo eureun di hiji warung di dinya geus nyampak hiji aki-aki keur ngadahar kulub jauh. Nyang hareupan cai ente. Sarmo ngareret sakedeung tuluy menta ci kopi kanu boga warung. Tekung silila geus sayagi regot diinum bangun nikmat. Alhamdulillah nikmat cai kopi teh ya. Asana mah hanjag-jag kana awak nu sakilungsena. Cek Sarmo ngomong sorangan. Ragamang kana eupan seupan taleus am dihuapkeun meuni cacamuilan. Ujang teh bade ka mana alta napi mulih ti mana? Aki-aki tumanya. Panu neuteup ka Sarmo nu tadi keneh. Tita tadi keneh hayang sidih kana rupana. Wangsul ti gunung bade ka kota dupi aki saha? Anu heubeul atawa nu anyar? Si Aki Malik nanya bari seuri. Atuh kagungan sabaraha jenengan deki? Kejeung naros kitu sagala? Sarmo rada keuheul. Asa diheureuikeun ku aki-aki da cacakan mun ka budak ngora mah. Tangtu molotot bari nyentak. Ari ngaran Aki teh aya 2 rupa nu heubeul jeung nu anyar. Yang nyodong heubeul heula tuh terus nu anyar. Teh Sarmo panasaran. Panon mureleng ka si Aki. Ari nu heubeul mah poho deui jang. Malum geus kolot atuh nu anyar can dijieun deui. Aki teh waras henteu ieu teh. Sik puntenna rek ngarampat tarang. Sarmo ngaragamang rek ngarampat tarang si Aki-aki. Si Aki tiridoeun para mitra buru-buru ngagiwar ka gigir. Gerakan tanginas naker atuh leungeun Sarmo ngaragap angin. Hatina jadi panas. Kurang ajar aki-aki trek ngajak ngesang sia ha? Sarmo nangtung bari nulak cangkeng. Beungit geuneuk lir beusi atah beuleum. Ulah amok atuh ujang daki mah teu boga niat rek ngaheureuyan. Kitu sotenan banyol we atuh ngarah titiiseun teuing. Lantaran aki teh geus heubeul tara guguyon. Tara aya batul ngobrol da puguh. Tahun-tahun cicing jadi leuweung we caina tepung jeung si ujang. Bet asa manggih baraya asa tepung jeung dulur. Nu mata kuliah ngambek daki mah teu aya mumusuhan era ku huis. Sarmo kekerot nahan amarah panon mureleng ka si Aki. Lila-lila gek diuk deui amarah rada leler sarta poknanya. Sangaran Aki nu sanyana atuh. Langeureuyan bisi kuring amek ye lantaran teu pantes banyol ge. Jeung saliwat mah uceuk saha saliwat udang teh geus minang tepung panjang Aki teh leuy. Malah mah kungsi calung sagala. Inget kene atawa henteu jang?
Ingat dari aki-aki nukung si tarung jeung kuring mah. Tapi da teu sidi kan rupana sabab harita aki-aki make tergos. Jawab Sarmo heran. Teu pati percaya kan omongan si Aki. Bising ujang hayang nyaho ieu manusana ieu. Si Aki nepak dadana. Hah? Anjeun nu nancepkeun itu kuring? Sangaran anjeun? Moal dibejakeun di dieu. Si kalenge ku tukang warung. Mun ujang hayang nyaho kana ngaran Aki tuturkeun me ka sisi walungan. Dan tuku Aki bakal dibejakeun sangkan ujang jadi nyaho. Cek si Aki teh bari tuluy nangtung. Ku siwal ngaluarkeun duit receh tina saku baju song dibikeun ka tukang warung. Leos ini teu amitan-amitan acan. Sarmo colohok manehna teu ngarti kana pamolah si Aki nu aneh. Tapi ngarasa panasaran hayang nyaho kana ngaran aki-aki. Jeung ni hayang nyaho kana tujuan pangna kikituan. Najan lapar ge gancang mayar cikopi jeung kulub cau katut sepantaleus. Girig init nuturkeun aki-aki. Hatena oleh tumanya sabab teu ngarti ku pamolah si Aki. Pramitra kaum dangu tekung silila aki-aki jeung Sarmo teh tarpi ka sisi walungan. Reg duanana eureun si Aki nyerengeh seuri bari melong ka Sarmo. Sedengkeun Sarmo teu panjang mikir poknanya. Aki teh nanaonan bet aneh teuing. Bilkala rarek nyebutkeun ngaran menihara resenaker. Nanti aku jeung batur mengarana. Teu ujang sabab ngaran Aki teh misah tinu sejen. Tadi dia Aki teh rek nyarita ka ujang ngabedakeun ngaran nu sabenerna. Bisi ujang hayang nyaho nya Aki pisan nu ngaran Lodrapati. Lodrapati? Sarmo ngahuleng bari kerum. Manehna nginget-nginget kana omongan kolotna nginaan lalakon Lodrapati dina mangsa-mangsa nu geus kaliwat. Tapi geus kacidalilana sajaman jeung akina nu geus maot. Nah, ujang teh kalaka ngahuleng. Teu percaya ka Aki? Teu pati percaya lantaran nu ngaran Lodrapati mah hirupna ge ratusan tahun ka tukang. Dina ayeuna ge manusana moal kawas Aki. Tangtu geus tinggal ngaran ngan karijenatna wungkul. Jawab Sarmo tandes. Nya teu naon-naon ari teu percaya onaman mah. Da Aki oge moal maksa sangkan daek percaya. Ngan Aki rek amanat ka ujang ti mimiti poe ieu omat. Ulah rek kumawani urusan jeung jipuja. Lantaran matak balai, da pugu elmuna lain bantrak-bantrakeun nu ngora. Aki geus nyaho ka sifat jeung tabeatna, geus nyaho kana riwayat hidupna. Mun ujang hayang panjang umur bari salamet, leuwih hade ulah pipilueun, geus we. Pohokeun urusan nu geus-geus mah. Sing lebar ku nyawa. Cek Aki mepelingan ka Sarmo. Sangkan ulah riributan jeung Nyi Puja. Puguh Sarmo beuki heraneun teu pati ngarti kana pamaksudanana. Ki. Nanaon nu jadi sababna ieu teh? Pernah naon Aki ka manehna? Nah, batiga jiga nu ngahalangan kana pamaksudan kuring. Naon gunana naon perluna bari oge? Hanya teu loba nu jadi sababna mah teu loba iwatinya ka ujang. Mun ngahalangan mah leuwih nyaah ngahina ka kuring. Sabab ku wani ngahalangan kana paniatan kuring. Nu rek ngayakeun balitungan jeung Nyi Puja. Mun kitu carana anjeun teh mihak ka ditu. Sarua jeung balad ka si Karji jeung si Uyi. Bang ajar aki-aki peot teh. Beunga ditarung sia jeung kuring hayang nyaho lah. Sarmo singkil ngajak tarung. Ujang mah teu beunang dipikarunya nya. Nah boga ilmu naon atuh pangnya keukeuh rek maju teh. Nya geus teu aku bedog. Geus teu aku pakarang. Ulah sombong jalu pamali balina oge. Jempe sia aki-aki peot lah. Aing mah moal beunang diolok ku jalma saliwat barina oge. Maju sia. Mending tarung jeung aing hayang nyaho we. Gede keneh wawane nya kawas-kawas tas menang ilmu nu anyar. Nya hayu ari panasaran mah urang ulin jeung Aki. Rengkenek aki-aki pasang kuda-kuda panon mencerong ka Sarmo. Leungeun katuhu aya di hareup ngasajajar jeung dada. Nyolodor ka musuh nu kencan numpang luhureun bujal. Pasang peta jiga nu lalawora tapi mun diteges-teges leuwih eueuh lolong kerang nu kosong keur ngasupkeun serangan. Nyaan ngajak tarung ya. Modar atuh aki-aki. Alah. Nu kieu mah enteng cetek nu kieu mah tai kuku deuleu. Ceuk hate Sarmo. Bari mureleng ka musuh.
Sakilat ngasupkeun pereup kana careham si Aki, tapi aki-aki teh mundur salengkah bari metakeun leungeun katuhu. Berat bantrok jeung leungeun Sarmo. Aduh, samcalos ya. Sarmo kukulutus bari muringis. Sabab pigeulang asa diadu jeung linggis wajah. Hehehe, cana naon geus aduh. Hayo maju deui atuh. Hate Sarmo panas. Seak narajang ku dampal suku katuhu nu di arah bincurang si Aki. Tapi si Aki ngan sakilat ngagiwar bari nyebatkeun leungeun kenca. Hiuk jabet nengel pisan kana pipi Sarmo. Koak Sarmo ngoceak, pipi meuni asa panasnya nyautan. Hehehe. Harasa pait beurna. Bisi kurang haneut urang tamahan ngalaseu beuh. Cek si Aki bari sakilat ngepretkeun leungeun katuhu. Plak plak kana pipi Sarmo nu katuhu. Tarik lir kilat. Sarmo teu bisa nakis jeung teu bisa nyingkahan balai. Akhirna gegerungan. Aduh, ampun Ki, ampun. Panas Ki, aduh, panas Ki. Panas. Sarmo mundur bari humarurung. Hatena ngadak-ngadak gimir ku si Aki. Memang lain lawaneun manehanana gerakan jeung tanagana lain lumayan. Sarta kesit teu bisa dituturkeun ku panon Sarmo. Wani keneh jalu. Sok maju da moal burung diladenan ku Aki oge. Ampun Ki, ampun. Ampun Ki, ampun. Ampun abdi mah moal kumawantun. Rumaos kawon Ki. Rumaos kawon Ki. Jawab Sarmo bari moyongkon. Ayeuna mah karasaeun ku manehanana yen aki-aki teh teu bisa dibawa lalawora. Nya heug atuh ari kitu odaman mah. Aki ge moal narajang deui. Ngan ujang kudu nurut ka Aki ulah kumawani ngayonan si Puja. Sabab ujang moal kuat bisi mata kila ka kupola sorangan. Tapi abdi teh kudu balitungan jeung si Karji jeung si Uhyi. Dumoal tenang hate mun can laksana malespati ka manehanana. Ngan hanjakal ituk si kalayar nu jadi andalan ayeuna geus leungit. Cek Sarmo anu euleun. Inget deui kana itu. Mun ujang butuh keneh ku itu, jeung susul ka Talaga Herang. Sabab pasti dirinya bakal kapangi. Itu ujang memang geus aya nu mawa. Saha ngaranna? Saha nu mawana urang mana teh? Urang ajar teh. Engka nyawantang tu ku abdi disiksa sina karasaeun. Ulah moal aya hartina. Keun bae sina dipake ku manehna da geus jadi milik manehna. Ujang mah neangan deui we nuluyu jeung pamadegan ujang. Teu kudu gumantung kana itu rek bajoang mah. Da eta mangan sakadar pakarang atuh balina oge. Aki-aki nyupahan ka Sarmo sangkan teu mikiran itu. Teu bisa Ki. Sabab ade geus meakeun waktu jeung tanaga pikeun mibana eta itu. Mun ayeuna direlakeun kitu wae mah atuh perjuangan abdi teh. Alah eueuh hartina meureun. Da kulantaran kitu najan kumaha bae oge eta itu kudu kapimilih ku abdi. Sarana mah kumaha we sabab loba jalan kudu dipetakeun. Ngan abdi hayang terang. Saha jelmana? Menyokot itu abdi teh. Na anak raja Jimul? Aya moal sieun atuh anak raja Jimul ge. Diwara ku abdi. Cik Sarmo timbul amarahna. Sarta dina hatena ti curiga ka aki-aki. Mun ujang tetep ngarasa penasaran, jeung susul ka Talaga Herang. Di ditu bakal kanyahoan sarta bakal kapanggih jelemana. Aki mah moal nyebutkeun ngaranna sabab Aki sorangan teu nyaho. Tak kitu we. Leos aki-aki nu ngaku ngaran Lodrapati Init ningelkeun Sarmo kawas nu embung ka papanjangan cumarita. Ki, antosan Ki. Sarmo nuturkeun, reg aki-aki eureun deui tuluy malih ka Sarmo bari tumanya. Aya naon deui ujang? Aya aki nyakian teu kan nyokot idek? Teu nyaksian tapi nyaho kana rupana. Ngan teu nyaho kana ngaranna, tong loba datanya jeung we susul ka Talaga Herang. Leo si Aki Init deui teu malih rek ka Sarmo nu colohok bengong. Tungtungna aki-aki teh jauh. Ku Sarmo teu digugu, teu diganggu Sarmo ngahuleng. Mikiran pilampaheun nu kacida matak bingungna. Ras inget ka Asmadi nu ditugaskeun ku Nyi Puja pikeun neangan ngaran Lodrapati. Beuh hate Sarmo reuwas jajantung ratu. Palang siang nyaan eta teh Lodrapati nu ayeuna keur diteangan ku Kang Asmadi. Mana heula nu dipigawe ge. Nah nuturkeun aki-aki atawa ngajulung ka Talaga Herang. Mending mantuan Kang Asmadi heula atawa nguruskeun heula kepentingan aing nya. Leng Sarmo mikir meuni anteng. Milih-milih pilampaheun nu sakira babari hasilna oge lancar dipigawe. Akhirna meunang putusan rek nuturkeun aki-aki bari ngajugjug ka Talaga Herang. Beral Sarmo miang leumpang rusuh hayang nyusul aki-aki teh.
sen waktosna kabujang sehe. Atuh mangga wilujeng kantun bae.